Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng wengi kasadaya pamirsa dimanapun ayana, alhamdulillah ayana swastiasa silaturahmi sareng Kang Adun di Masjid Karamat Kasepuhan. Di tas benar dia? Asmaul Husna. Cek adi mah nu sok make kan geus ieu musik dias gila beratau. Ari ieu pulpen Soekarno. Pulpen Soekarno sina keris tapi nya. Nya model combong gitu eta combong jualan nanti. Urang aya combong nama. Jadi ada combong orang aya loba. Jadi ieu teh si keris ieu teh cek anu apaleun lamun Soekarno keur manggung diengkeun di dieu keur ngajagan aya musuh ieu. Gitu. Ngan loba ngan asli jarang, ieu asli gitu. Aya naon ngaranna ieu? Mana? Ya, eta mah keris biasa. Ieu keris borojol teh keur tutulungan nu lahiran. Keris borojol. Di penta ngaran binti na diinumkeun dicekel eta kana caikeun ke diinumkeun beureun disibeungeutkeun. Tah ieu hijib naon ieu? Ah teuing eta mah ti tukang warung Magribi we. teuing teh urang tong. Alhamdulillah. Ieu naon ieu? Ikat di Depok. Kita luhureun walungan anu sok pake shooting naon disebut walungan naon itu teh lah pokok. Mana deui? Geus eueuh ieu mah eta naon duit pagela anu ieu mah duit ayeuna. Oh iya. Yuk, gimana yuk? Kayak gini lah, teman terakhir mah ti dieu tina Pangsarean. Tina Pangsarean di Masjid Kolot ya. Kepanggih ku Kang Asis selebarkeun mah ngaku. Tapi nah tar dipake Pancawarna Garut Panggaret teh urang ngeresep itu cocok. Wah itu. Nah eta mah iya ini baru dah ieu. Aya loba kana batu alimari resep mah tuh. Mana cing bo? Resep plastik. Boleh. Resep ada. Cing. Bongkar. Iya barang-barang antik. Barang antik dan bernilai sejarah. Ya hijib kan ya hijib. Ya hijib. Yang disebut rajut kundang barudak. Ya rajut kundang. Mana deui? Eueuh deui ya teh. Allahu Akbar. Tah. Ieu mah kudu dipakai ibadah. Pakai wirid zikrullah gitu, selalu mengingat kepada Allah gitu. Gimana ini? Bongkar. Tahunan mana? Tahunan ya tahunan euy. Helmina gitu. Lain helmina ya. Kalau kelar segala ini ya kan bekat kulo batu kali mau menang di Paimahan. 78. Ayo wihara 5. Udah bakat kulo bapan. Ari ngahajakeun neangan mangan urang aya geus teu nanyakeun. Anu nyaram kolot. Dikris, tadi res, jangan res. Iya mah. Eta apa eta pamancing dah. Maris. Loba teh duit kan udah duit kan mun teh di kiloan mangan urang dah yang bolang. Kilo ku batu. Duit tadi kilo. Lah sudah ribet urang loba ting kalah pinuhna ieu na kalah jabat duit jadi Cicing awas lengan ayo, halangan. jadi ngendak. Jadi dikoleksi. Ayah sebelum. Temen ieu mah ti Cinangsi ti baturan, tah ieu gagang asli baturan tinggal ngecat padahal. Oh, iya can. Bos Kodar ieu kan ieu asli jadul pisan. Allahu Akbar ya karim subhanallah. Geus bat bersihan ku air keras teh jeruk nipis segala. Cik eta bacaanan we. Mana? Bacaanan ieu Araban ieu. Ieu masih ga Ek dibentukeun di malekuk ieu teh cek bahi di teh ulah teh kan asli.
Si Kris jangan Riz. Tah. Wah, iya mah anyar. Ayo duit dolar nu kitu ge nu keren. Gerak korek. Ya aing hayang ngala ieu. Sana. Ulah dialah. Sama. Udah loba betul ini ya udah orang geus teu neangan. Mudah masa buat orang keresep we saya hafal. Naik menangan moal na kitu. Nih magis betah aja. Alah anu dia menggunakan coplok ya. Tetis, hah? Coplok ya. Kopo itu lah hari nu ya. Coplok deui mah karena berarti ya Kembang pancawarnanya nya. Heeh, ti dia tina pangsarean tina handapeun bantal ye nu di dieu. Di mana tidak? Ti dieu kapanggih ku Kang As salebarkeun nu ngaku. 5 Wah, rupiah warna itu coklat. Besi pan. Aya. Oh aya.
Apa sih kok? Tidak tukangnya di jalan. Ada aturan Nah, iya ya. Mana iya nu mana ya? ini tadi. Asli itu dia, asli itu mas. Dia mah. Ada 4 bulan ke tukang. Tuh, jadi tuh. Ada ceritanya. Ada Jarang, jarang lu mediumisasi Nah, lah. iya. Pokok punya kidena. Gagas. Nah, ada. Ente Oh, sok. Orang masih silaturahmi. Sok. Ngomong bangga. Iya, itu. Wah, itu bisa. Hiji yo, ieu nu ngumpul. Lain geus jadi sok arembet terus gitu mah. Tapi kita keseru itu 10 itu nggak boleh oke. Oh, iya mah. Oh, iya. Hiji. Utang korang misalnya berkisuk. Oh, udah. Oh, mah lagi Iya sabaraeun pangarna. Mana? Iya mah moal Kris Brojol mah. Iya. Tolong ke dia. Balik mah kada ya sekolah lain ya. Di perjaman SL iya Rp5. Tayalis ya. Netherland ini geus kabeh ya mah duit kabeh yang pernah boga. Tanu kieu yang pernah boga. Tara gerak di wae. Lain. Nu sieum bo. Lain sama eueuhan. Duh, ya duit nan ieu nu kieu duit 1000 zaman Rp1. Oh, $1 ya. $1 US dollar. Zaman duit Arabia. Tah, ya duit alus ya. Sen. Tapi dia niat silit. Intina hari percaya kena goib mah orang wajib dari alam dunia aya. Nu penting mah urang ulah nepi ka musyrik. Mau pusti boleh, mi gusti ulah. Intina urang kudu inget kana sejarah. Da malaya urang lamun wae kalau baheula gitu. Intina mah ulah mi gusti. Da mi gusti mah angin ka Gusti Allah ka Maha Kawasa. Sakitu meureun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.